Cuaca mendung kieu. Kamarananya ieu barudak ye. Budak awewe areureuveuh. Duangna ndek males-malesan teh ya ndek syuting ye. Kamananya? Lamun kieu carana mah resel kana hate ge. Ih. Lah daripada aing mikiran barudak. Mending aing jalan-jalan ka ditu lah. Ngeleungiteun rasa pusing. Aduh. Parusing ampingnya. Jadi jelema susah beak dihiran ku batur nyeri kana batin ge. Batin kadang-kadang sok sedih ya aduh. Mah ieu lah. Dihinan bae ku batur ya. Mentang-mentang jelema susah dan miskinnya. Jadi urang sabar bae lah. Sugan aya hikmahna bae urang ambil hikmahna bae. Jadi lah ieu daripada pusing-pusing mikiran kasusah mending keneh barang hakan ya. Iya nu kasebutna hakan jelema hirup. Nikmatin aja ya. Ganjel pejit ubar lapar. Teh non bae ya. Kue non bae ya ngerti. Capek-capek mikiran susah hirup di baret oke bae. Maju lah menikmatin bae lah. Budak kamarana bae ya eueuh si dugul ge ya. Geus saminggu ya. Nongol-nongol ya kemarin mah. Oh ada jelema. Kemana bawa? Lebih makan sini ya. Aduh, aduh. Baru dah dulu tuh. Berat ya. Penting. Lah, aing teu bisa ieu nyuling ieu dek leumpang lah ke pangulon. Aduh, baheula mah aing ieu pernah aing belajar ngadalang, tapi ieu dicoba ku aing endah keneh henteu nya aing lamun ngadalang ieu. Ieu pangrasa kieu ieu baheula. Lir Bendra, Sri Nalendra Praja Negara Amarta Prabu Dharma Kusuma Dharma Aji Kontea. Gaga Sakti Mandraguna Toto Sane Bojana kulit ganti sukma kandangan dewa kandange dewa Wismama. Ieu Sang Nalendra nuju di payunan ku Raden Gatot Kaca. Ieu ngandika Sang Nalendra leuleui keudeuh lis manis watek wantes dudung samanea. Kasep Gatot Kaca. Wa, wa Prabu. Miangakeun sembah pangabaktos kadamel honyok panjenengan wa. Katampi kasep. Pujastuti sampean namprakeun jiwa tangan pamstek dening mastaka Mas Putra. Nyatana ieu Sang Nalendra Prabu Dharma Kusum sareng Raden Gatot Kaca. Sumar sumar tika maregan satria. Para martaba. Ih, pangrasa gagah kan aing nya. Hooh lah, mantep ke aing nek ngala daun pang bagus deui ieu sawara kabeulah ditu tuh. Pan, aing jalan ka dieu bae. Ti tadi muter-muter ka dieu. Waduh. Duangna aing salah jalan ieu mah. Ka dieu duang namanya. Ke. Lah, kemana jalannya ya aing? Muter deui ka dieu jalanna. Waduh. Berapa ieu mah aing? Ke. Amun teu salah mah aing disasabkeun ieu mah. Ke aing kudu maca doa. Nah, karek mah panggih jalana. Oh, segala-gala ge urang ai lelempangan ka mamana kudu ngabaca doa. Amun teu baca doa, waduh, poho engke. Alhamdulillah ya panggih jalan. Ieu muter-muter doang komedi. Sampai lieur endas. Yo. Tapi ngomong-ngomong, Woi. Woi, astagfirullahaladzim. Ngagetan bae. Cager, cager. Alhamdulillah. Momo naon eta? Daun gobes. Daun gobes. Pang bagus suara ngajajal suara baheula wa ngajajal ngadalang. Nu bener. Nu bapararoho deui atuh kuari mah. Heh, ai kitu mah hayang bagus suara ieu. Karena nyanyi gak tuh bisa bae daun gobes mah. Bener bisa. Ih, pokona mah. Coba ngasaan. Ya, saeutik sewang bae ulah waka didahar ke di ditu bae urang neangan tempat ngunaheun. Ngadaharna. Kayak urang dijajal kayak lamun suara hang naon sawara. Biasa ieu mah hobi lagu dangdut teh ya. Oh, hayu nek lagu dangdut nek lagu keroncong tah. Dangdut pokokna mah Pop anu Sunda tah. Anu penyanyi doang di TV-TV teh ya. Gitu. Ah, hayang suarana merdu ngegelegar Woi, pokokna mah. Pokona mah uwa ge nek ngadalang. Ieu mah pokokna mah cantel amun teu sampai terkenal di TV maupun di YouTuber salah. Atuh uwa ge sarua bae. Uwa pangulon. Bener. Atuh urang kudu tenar lah. Kudu tenar. Iya, kudu populer. Nah, Iya. urang sukses ku kabehan Iya. ieu. Nya. Urang. Nyiar duit mah nu penting mah halal. Halal. Berkah. Berkah. Urang. Ulah manggul bae capek. Ah, Urang. Atuh kikian ge sugan urang hasil. Hasil, amin. Ya, Tapi urangnya. ngomong-ngomong ya. Hah? Kumaha ya? Ieu mah di dahar bae saeutik ge haneut ieu. Haneut. Oh, jadi Moal itu weureu. ngadarna. Nya. Hayu beuring ka ditu yuk. Hayu, hayu. Yuk. Ih, kemana nya budak lu bae? Ih, ganeng, manuk. Beunang mah. Oh. Oh. Manuk dogna doang napin ieu mah. Ja budak diseran eueuh bae ya. Ieu ting naon dog manuk kan bae ya, ragag di luhur ya mun salah mah. Ting tikukur ting naon ya. Lagi nama lah. Kurang sugan moal weureu gitu lah ya. Bedang ngeunah ya. Mantap ya. Saya susah ge. Di leuweung mah bae hakaneun mah. Mun kudu kasangsaraan. Ngan ieu lah si dugul ya. Baturan eueuh bae ngiles. Geus kemana bae lah. Pusing mikirna sana mah. Ngomong mah rebah beuteung. Duit teu boga ya. Kayak dog manuk raga ge lumayan mah. Musim ini bagi tai sawah ya. Coba bae beuteung mah euy. Udah penasaran ya. Leuweungan ya. Mangseg. Mangan sing minum lah. Seset kanti koroga ya, sing minum. Ah, ada mangan sing minum. Enak ya. Kemana mau pangulonnya? Bagus saur aing kuari mah dah. Coba jejal di ku aing. Mangwaspadanira katon samya pada tumarangan nampuh. Tah, itu doang padalang Asep Sunara Sunaria. Lamun sawara Gatot Gaca ngagerem. Lamun Sinatria ah wong Astina eta Satria. Lamun Arjuna Kakang ngahaturkeun rebunuhun laksak ti kabingahan Kakang. Katampi yayi. Tah, eta cek Kresna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wah, yang Yusuf mah yang bisa nyuling yuk. Bisa nyuling teh heula. Didinya diuk. Wah keur ngadalang heula keur ngetesan suara ieu. Engkena bahan paling bagus. Bagus. Ya, lamun sawar Gatot kieu. Lil Bendra, Sri Nalendra. Iya. Lain gitu dik, pangrasa kieu Gatot Gaca mah. Ieu satria malajang tengah ngandika ngagrem ka dia macan ilang baya metune Brahma Pati. Ngagerem kitu Gatot Kaca mah. Lamun Dorna Ulah mah jalan Cepot, eueuh. Tong kitu Cepot, mah hayang baju. Tah lamun eta dorna kitu. Bagusnya. Gitu. Bagus. Mantak wa mah kieu ya. Weja meneng kitu ya, cek ieu teh. Meneng Gusti peteng atinira wismama. Wejar meneng-meneng Gusti peteng atinira atinira. Lir kalimpudan Mega Betara. Gagahnya. Hayang bisa nyuling. Hayang. Kudu ngangon kebo heula. 2 tahun be lulus eta niup suling. Urang ngomong-ngomong mending ka ditu yuk. Kayak urang ngala awi tamiang, sugan aya. Tamiang. Teu janji uanya. Ka ditu yuk. Yuk. Geus didahar encan eta? Encan. Iya, lu uwa mah tadi geus didahar pangheulana. Pangheulana. Maka geus. Uwa nek ngalalakonkeun sakedeung bae nya. Sakedeung bae. Lalakonan ieu. Dewi Widarmi. Ieu Bandung Badawasa ieu batuna. Batuna ieu. Ieu sawarana ieu Bandung Badawasa. Kumaha? Geulis Dewi Widarmi kudu kumaha layeung gitu. Kitunya. Jajal dahar ada. Dahar ieu. Oh. Bagus kana suara. Wih. Yakin. Yakin. Ih, berak sakalor ieu mah. Kareket. Keperkan. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkawedi sira isun kabeh dodot sira peh. Hudang. Tuh, tuh. Hudang, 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 hudang. Waduh, ditarik penyakitna. Oh, ya. Benar. Huh. Kunaon ieu, kunaon? Sakti keneh ieu wa. Lain kunaon tadi? Atuh tadi anu cumerap beureun anu resep. Oh. Gitu. Lain. Kek diinget-inget. Nah. Prasmanan, ih prasmanan. Perasaan tadi ngakan daun gobes. Daun gobes. Pang bagus suara. Oh. Kunaon jadi kekelepekan. Oh, aya nu ngancik. Beuh. Eta mah. Anu ngancik eta mah teuing heuleu jarong teuing bisi aya hileudan. Nu bener ulah nyisieunan. Heeh. Atuh eta mah teu dipariksa kitu. Ja uwa mah tadi bagus. Bagus? Sawara. Waduh, salah ngadoa meureun. Beuh. Perlu dilatih. Lagu naon ya? Lagu naon bae uwa mah. Oke. Tes tes 1 2 3. Putus, putus lagi. Wih, bener. Ku bercinta, putus lagi. Gagal, gagal lagi. Ku bercinta, bagus. Gagal lagi. Wih, hebat bagus dong. Teringat dia kaneng Amoy. Iya. Wage resep eta lagu dangdut, komo lagu Ryan Sahid. Wih, hayang ada henteu? Boleh. Bisa henteu gua nyalam lagu dangdut ieu ye. Coba jajal. Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah tak tahan. Gagah keneh dak sawara aing. Bener gagah. Bo. Heh, ngomong-ngomong ya, Wak. Geus sore ya. Ka mana kuari balik? Atuh cantel pan dek ngandangkeun ieu boga peliharaan. Oh. Anak kecoa. Oh, oh. Encan di kandangan. Kecoa mau ubar ngiring huntu. Lain. Bergegahel. Oh. Ayo ge. Ayo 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 ayo. Balik badan balik pengajian ulah kebal-kebal di belah ditu tuh. Atuh pan lah di leuweung mangenahan ke nah nae beti iseun kieu lah. Barudak eueuh ya geus sarudih mah poho ka aing. Aing mah kieu bae lah hirup di leuweung. Ngeunah ya lah. Sebuah bae leuweung mah balahakan. Ya buah ya ngeunah ya. Alahak kok tuh. Hebat euy ngalamun bae ngalaman kaneh bae hirup. Ampun. Kok kadang-kadang ngiri kana hubungan dia. Sedih teh rasana. Dihinaan bae ku batur. Ti bareto. Kan bae ngalaman hirup ngeunah ya. Tapi alhamdulillah bae geus bersyukur ngeunah. Geus dibere nikmat ku Gusti Allah. Geus dibere cager, geus dibere hirup. Unggal poe kapanggih bae banghakan. Geus geus bener-bener nikmat Gusti Allah, bersyukur. Kadang hirup di leuweung bae lah. Paling untung tangkalan sih lah. Da boga baturan gaya geus sarugi mah eueuh paroho. Ini lah. Sedih kadang-kadang balik balah aduh. Ketawa. Lumayan.